Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul hiyali arba bertelakeun ari ieu kitab bertelakeun rekadaya atawa tarekah. Babun fitarkil hiyali eta tetep dina nyeninggalkeun rekadaya. Wa anna likulli imri'in jeung sanyana eta tetep pikeun saban-saban jalma ma'ari perkara nawa anu nganiatan itu man atawa jalma fil aimani dina pirang-pirang sumpah wa ghairiha jeung salianti itu aiman. Hadasana Sa'bun Uman hadasana Sahamad bin Zaid an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Ibrahim an Alqamah bin Waqqas qala itu Alqamah samitu nguping kami Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu yaktubu khutbah itu Umar qala itu Umar samitu nguping kami an Nabi akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawu Kangjeng Nabi ya ayyuhan nas eling-eling manusa innamal amalu pastina ari pirang-pirang amal eta biniyati kumaha niat. Wa innamal limri'in jeung pastina eta tetep pikeun saban-saban pikeun jalma ma ari perkara nawa anu nganiatan itu si iman. Paman maka sajalmana kana anu bukti naon hijratuhu hijrahna itu si iman eta ilallahi ka Allah wa rasulih jeung ka utusan Allah fa hijratuhu mangka ari hijrahna itu iman eta ilallahi ka Allah wa rasulih jeung ka utusan Allah. Wa man yang sajalmana hajaro anu hijrah itu uman ila dunia kana dunia yusibu maksud ngamenangkeun itu uman hakana itu dunia awi imraatin atawa ka awewe dia tazawwaju anu rek ngawin itu siman haka itu imroah fa hijratuhu mangka ari hijrahna itu uman eta ilama netepan kana perkara hajaro anu hijrah itu uman ilaihi kana emma tergantung niat. Babun fi sholati ari bab martelakeun fi sholati dina salat. Hadasani Sa'isa hadasana Sa Abdul Razzaq an Ma'mar an Himam an Abi Hurairah ta ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawu Kangjeng Nabi layak balu moal narima salo Gusti Allah salata ahadikum kana salat salah sahiji aranjeun kabeh ida hadasa di mana-mana hadas itu si ahad ataya doa sehingga yen wudu deui itu ahad. Babun fi zakat arba mertelakeun dina zakat wa alla yufarriqo wa alla yufarraqo jeung ulah dipisahkeun naon baina mujtamiin antara anu kumpul wala yujma'a jeung ulah dikumpulkeun naon baina mutafarriqin an mutafarriqin antara harta anu pisah khosyata sidak khosyata sedekah karena sieun zakat. Nges rek nepi kana nisab buru-buru dinaonkeun dikurangan da sieun naon teh sieun zakat geus rek tepung tahun aduh ieu bagian zakat ieu kurangan we si hartana teh kapan teh tulus naonna teh nisabna teh. Hadasana Sa Muhammad bin Abdillah Al-Ansari hadasana Sa Abi bapak kami hadasana Sa Sumamah bin Abdillah bin Anas anna Anasan sanyana Anas hadasa nyaritakeun hadis hu kaitu Anas hadasa hu kaitu Anas anna Abu Bakrin sanyana Abu Bakar kataba eta nyeratkeun itu Abu Bakar lahu kaitu Anas faridata sedekah kana kaparduan zakat allati anu farada geus mardukeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yujma'u jeung ulah dikumpulkeun naon baina mutafarriqin antara anu papisah wala yufarraqu jeung ulah dipisahkeun naon baina mujtamiin antara anu kumpul khosyatas sedekah karena sieun zakat. Hadasana Sakutaibah hadasana Sa Ismail bin Ja'far bin an Abi Suhel an abihi itu Abi Suhel an Talhah bin Ubaidillah an Arabian sanyana Arabi jaa eta datang itu Arabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tasira ra'si barina anu ruwag-ruwig buukna. Faqala mangka nyarios itu maka nyarita itu Arabi ya Rasulullah akhbir muga ngawartosan Gusti nika abdi madza kana naon farada geus mardukeun salo Gusti Allah alayya ka kami minas salati tina salat. Faqala maka ngadawu Kangjeng Nabi as-shalawatil khamsa kana pirang-pirang salat anu 5 illa anta tawwa akajaba lamun rek gawe sunat anjeun sayan kana hiji perkara. Faqala maka ngada ngucap deui itu Arabi akhbir muga ngawartosan Gusti nika abdi bima kana naon farada geus mardukeun Allah alayya ka kami minas siyami tina puasa. Faqala maka ngadawu Kangjeng Nabi syahrul Ramadan kana bulan Ramadan illa anta tawa kajabayan gawe sunat anjeun sayan kana hiji perkara.
Qala itu Arabi akhbir ni bima farodo bima kana naon farodo mardukeun salo Gusti Allah alaya ka kami minaz zakati tina zakat. Qala itu Tolha pa akhbaro tuluy ngabejakeun huka itu Arabi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng al-Islam kana pirang-pirang syariat Islam. Qala nyarita deui itu Arabi walladzi demidzat akroma anu ngamulyakeun itu ladzi ka Gusti ka anjeun ka Nabi la atatawwa moal rek gawe sunat kami sayan kana hiji perkara walaan kosonya jeung ankusu jeung moal ngurangan kami mimma kana perkara farodo anu geus mardukeun salo Gusti Allah alaiya ka kami sayan kana saeutik oge. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflaha bagja itu Arabi in sodako lamun bener itu Arabi. Au dakhala atawa asup itu Arabi al jannata kana surga in sodako lamun bener itu Arabi. Wa qala sabandun nas fi isrin wa mi'ah dina eta tetep dina 120 bi isrin wa mi'ati ba'irin eta tetep dina 120 onta hikotani ari 2 onta hiko. Fa in ahlaka mangka lamun ngamaotan lamun maehan jalma kana itu isrina wa mi'ah 120 mutaamidan barina anu ngahaja-haja awahaba atawa mikeun jalma hakana itu isrina wa mi'ah awitala atawa ngarekadaya itu jalma piha dina itu isrina wa mi'ah firoron karena kabur minaz zakati tina zakat fala syai'a mangka henteu ayana naon eta tetep la alaihi ka itu si jalma. Geus boga 120 onta ulah 120 atuh 118 nya 118 onta geus rek aya nu mere deui umpamana atawa geus rek anakan deui buru-buru dijual atawa buru-buru dibikeun ka batur ontana teh hiji pan jadi teu tulus rek naon teh rek zakat teh jadi seumur-umur teu zakat eta teu naon cenah wala syai'a ngarek hadaya. Pantasnya jelema beunghar teu jakat-jakat tapi carana kieu atuh mantak naon zakat kita moal gede ieu. Hadasani sa Ishaq hadasana sa Abdul Razzaq hadasana sa Ma'mar an Himam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu bakal bukti naon kanzu ahadikum simpenan atawa naon atau gudang salah sahiji aranjeun kabeh yaumul kiamati dina poe kiamah sujaan aqro'a kana jadi orai sujaul aqro orai gede anu botak ya pirru kabur minhu ti itu sujaan aqro saha sahibuhu anu bogana itu sujaan aqro payat lubu tuluy neneangan itu sujaan akro huka itu si sohib boya puluh jeung ngucap itu sujaan akro ana ari kami eta kan suka simpenan anjeun ieu kami teh simpenan anjeun nu baheula di mumule ku anjeun di dunia qala kangjeng Nabi wallahi demi Allah la yazala moal eureun-eureun itu sujaan akro yat lubu nyupri itu sujaan akro huka itu sohib hatta yabsuta sehingga yen ngabeberkeun itu sohib yadahu kana leungeunna itu sohib payul koma tuluy ngahuapkeun itu sujaan akro ha kana itu yad pahu kana sungutna itu sujaan akro. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ma di mana-mana ari naon nya idza marobun naani ami di mana-mana ari jalma anu ngabogaan ingon-ingon eta lam yu'ti henteu mikeun itu si robun ni'am si robu hakoha kana hakna itu ni'am tu salat tah dikawasakeun itu ni'am alaihi ka itu si rob yaumul kiamati dina poe kiamah tahbitu nincakan itu ni'am wajhahu kana beungeutna itu si rob biah papiha kalawan cekerna itu ni uluh teuing. Meureun lain ingon-ingon wungkulnya
sakur sasatoan sigana ieu mah cek urang. Ieu mah ingon-ingon dicaritakeun sigana sakur sasatoan anu diingu tuluy teu dinaon teu dibikeun hakna atawa mun dina ingon-ingon mah teu dibikeun hakna teh saperti teu dijakatan. Maka engke di akhirat di poe kiamat bakal nincakan beungeut jalma nu bogana. Leuheung ku manuknya leutik. Manuk mah cekerna ge lemet. Palebah eta ku sapi, onta, munding. Beuduh teh. Pejet meureun langsung. Nah, ketak da pejet kira siksa meureun eta. Kayaknya bakal alus deui. Qala wa qala sareng ngadawuh sabanduna sapalihna jalma-jalma fi rajulin di masalah hiji lalaki lahu tetep ka itu si rajul ibilun ari onta pahopa tuluy mikasieun itu si rajul ai naon teh antajiba kana yen wajib alaihi ka itu si rajul naon as-shadaqatu zakat pabaa tuluy ngajual itu si rajul hakana itu ibil bibilin ku onta deui mislaha anu pantar misliha anu pantarna itu ibil au bigonamin atawa kana domba au bakorin atawa sapi au bidarohim atawa kana pirang-pirang dirham piroron karena kabur minas sedekah tina zakat biyaumin kalawan sapoe ihtiyalan tur karana ngarekadaya palabasa mangka teu naon eta tetep malaikatu si rajul wa huwa jeung ari itu bandun nas yaqulu itu bandun nas in zaka lamun ngazakatan itu si rajul ibilahu kana ontana itu si rajul qabla ayyahu ladina samemeh yen manjing naon al haulu haul sataun biyaumin kalawan hiji poe au bi sanatin atawa kalawan hiji taun jazat tah meunang itu zakat anhu itu si rajul nya ngesrek nisab ngesrek ngalamun dina ieu mah ngesrek nisab asup nisab sataun dijual pan si naonna teh si ontana teh rek kana onta deui atawa kana domba atawa kana sapi atawa dijual kana duit geuning kitu sieun zakat we pala baksa. Hadasana Sakutaibah bin Sa'id hadasana Sales an Ibnu Syihab an Abdillah ibni Utbah an Ibni Abbas anau sanyana itu Ibnu Abbas qala itu Ibnu Abbas istafti kudu nyuprih fatwa saha istafti geus nyuprih fatwa saha Sa'ad bin Ubadah al-Ansari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nadrin dina masalah nazar kana anu bukti itu nazar eta ala ummihi tetep madarat ka ibuna itu Sa'ad tuwufiat anu dimautan itu umun qabla an taqdiya dina samemeh yen nyumponan itu umun hukana itu nazar faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqdi kudu nyumponan anjeun hi kana itu nazar anha gaganti ti itu ummi waqala sabadun nas ida balagot di mana-mana nepi naon alibilu ibil onta isrina kana 20 papiha mangka eta tetep dina itu isrina arba'usya syahin ari opat pirang-pirang domba pain wahaba mangka lamun mikeun jalma hakana itu isrin qoblal haul dina samemeh haul au ba'a atawa ngajual jalma hakana itu ibil piroron karena kabur wahtiyalan jeung ngarekadaya li isqati zakati karana supaya ngagugurkeun zakat pala syai'a mangka henteu naon-naon eta tetep alaika itu si jalma wa kadzalika jeung eta nya kitu deui pala syai'a lai in atlapa lamun ngaruksak jalma hakana itu ibil pamata tuluy paeh itu jalmanya pamata tuluy paeh itu jalma pala saya mangka teu aya naon-naon eta tetep pimalihi dina hartana itu si jalma jadi ditinggalkeun paeh ge teu kudu dibayar zakat. Babun hadasana Musaddad hadasana Yahya bin Sa'id an Ubaidillah qala itu Ubaid hadasani ka kami sa Nafi an Abdillah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha eta ngalarang Nabi anis sigori tina sigor. Kultu ngucap kami li Nabi ka Nabi mas sigor ma eta naon sigoru ari sigor qala itu Nafi yankihu etak ngawin jalma ibnata rajul ka anak awewena hiji lalaki wayun kihu jeung ngawinkeun itu jalma hu ka itu si rajul ibnatahu ka anak awewena itu si jalma bigoiri sidakin kalawan tanpa mas kawin
Wayan kihu jeung ngawin jalma ukhtar rajul kadulur awewena hiji lalaki, wayun kihu jeung ngawinkeun itu si jalma huka itu si rajul ukhtahu kadulur awewena itu si jalma, bigoiri sidakin kalawan teu make mas kawin. Gratis tukeran meureunnya. Budak Mang Jajang dikawin ku Mang Ramdan, budak Mang Ramdan dikawin ku Mang Jajang. Sigor. Kalawan teu aya mahar, teu make mas kawin. Saya cenah tukeran aja. Tukeran budak. Atawa nukeran dulur awewe sarua. Sigor. Jadi kawina eta teh, jadi kawina mah. Wa qala sabadun nas ini tala lamun ngarekadaya atawa narekahan jalma hatta tazawaza sehingga yen ngawin jalma ala sigor barina tepan kana cara sigor bahwa mangka ari tu nikah jaizun eta anu meunang. Meunang cenah kawin kitu teh artina jadi kawinanya. Wa syaratu ngan ari syaratna eta batilun anu batal. Syaratna teh nu mana? Syaratna teh urang ngawin ka budak maneh ngawin ka budak urang, ku kami rek dikawin eta naon nama syaratna batal itu. Hadasana samusadan hadasana sayaya an Ubaidillah bin Umar hadasana Zuhri anil Hasan wa Abdullah ibni Muhammad bin Aliin an abihima ana Aliyan radhiyallahu anhu qila dicaritakeun lahu ka itu Sayyidina Ali naon anna bana Abbas anyana Ibnu Abbas eta layaroh henteu berpendapat itu Ibnu Abbas bimut'atin nisa kana nikah mut'ahna awewe baksan kana dosa. Faqala itu Ibnu Abbas ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha eta ngalarang Kangjeng Nabi anha tina itu mut'ah yauma Khaibar dina poe perang Khaibar. Wa an luhumil humuril insiyati jeung tina ngadahar pirang-pirang daging himar anu lindeuk anu bangsa kampung. Wa qala sabadun nas ini tala lamun ngarekadaya jalma hatta tamta sehingga yen nikah mut'ah itu jalma fan nikahu mangka ari nikahna fasidun eta anu fasid. Wa qala sabaduhum an nikahu ari nikahna jaizun eta anu meunang wasyartu jeung ari syaratna eta batilun anu batal. Cek sapali nikahna fasid, cek sapali sah nikahna mah ngan make syaratna eta jadi batal. Babu mare babertelakeun perkara yukrahu anu dipaksa itu umam minal ihtiyali tina ngarekadaya fil buyu'i dina jual beuli wala yumna'u jeung ulah dicegah naon fadlul ma'i leuwih cai liyumna kana supaya dicegah bihi ku itu fadlul ma'i naon fadlul kala'i leuwih jukut. Hadasana Sa'id Ismail hadasana Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataqala ngadawu Kangjeng Nabi la yumna'u ulah dicegah naon fadlul ma'i leuwih cai liyumna karena supaya dicegah bihi ku itu fadlul ma'i naon fadlul kala'i leuwih jukut. Babu mare babartelakeun perkara yukrahu anu dipaksa itu maminat tanajusi tina najis. Tanajus teh ngawujuk. Lamun logat zaman baheula mah silih jontrotan. Naon silih jontrotan? Silih jongklokeun. Ngawujuk. Hadasana Qutaibah bin Sa'id an Malik an Nafi' an Ibnu Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah eta ngalarang Nabi anin najusi tina najis. Ngawujuk. Babu mari babartelakeun perkara yunha anu dilarang itu mah minal khidai tina nipu fil buyu'i dina jual beuli. Wa qala Sa'ayub yukhadi'una Allah kama yukhadi'una adamiyan law atau al-amru. Yukhadi'una nipu itu nas Allah ka Allah kama yukhadi'una sapertikeun yen nipu itu nas adamian ka adami. Calebura wae nya. Allah disarwakeun jeung adami ditipu. Lau atau lamun ngalakonan itu nas al-amru kana hiji perkara ayanan barina anu tetemrakan kana tah bukti itu amrun eta ahwanun leuwih gampang itu amrun alayya ka kami. Hadasana Sa'id Ismail hadasana Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ana rajulan sanyana hiji lalaki zakaro nyaritakeun itu si rajulan lin Nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sanyana itu si rajulan
eta yuhda'u ditipu itu si rajulan fil buyu'i dina jual beuli. Qala faqala maka ngadawuh Kangjeng Nabi idza bay'ata di mana-mana jual beuli anjeun pakul maka kudu ucapkeun ku anjeun la hilabata teu aya tipuan eta tetep. Babu mar memberitakan perkara yang anu dilarang itu minal ihtiyali tina ngareka daya lil wali pikeun wali anu ngurus fil yatimati di awewe yatim al marghubati anu dipikaresep boga awewe yatim geulis loba hartana wala yakmila jeung yen henteu nyampurnakeun itu si wali sidakoha kana maharna itu yatimah. Ada sana sahabul Yaman, ada sana sah Syu'aib an Zuhri, kala itu Zuhri kana bukti sa Urwah tu Urwah yuhadisu nyaritakeun hadis itu Urwah nyaritakeun hadis itu Zuhri anahu sanyana itu Urwah salah eta naroskeun itu Urwah Aisyah ta ka Siti Aisyah. Wa in hiftum alla tuksitu fil yatama fankihu ma tabalakum minan nisa. Wa in hiftum dina ayat. Wa in hibtum jeung lamun mikasieun arajan kabeh Allah tuksitu kana yen teu adil arajan kabeh fil yatama di pirang-pirang anak yatim fangkihu mangka menang ngawin arajan kabeh ma ka awewe toba anu alus itu umalakum pikeun arajan kabeh minan nisa ti pirang-pirang awewe. Qalat itu Siti Aisyah ya ari itu ma etal yatimatu yatimah lain sembarangan awewe mak dirinya teh tapi emak dirinya teh yatimah jadi dina asbabul wurud nam fi hujri waliha anu aya dina asuhan teh naon atuh anu aya dina pengurusan walina itu yatimah urang ngurus awewe yatim. Lamun sieun teu adil tina hartana maka pek kawin ku sahana ku walina. Malamun anak yatimna duanana kawin, mamun tiluanana, mamun opatanana kawin, mun lima nya ku batur we sawareh eta. Ulah ku sorangan 5. Payargobu mikaresep itu si wali fi maliha dina hartana itu yatimah wa jamaliha jeung dina kagelisanana itu yatimah payaridu tuluy ngamaksud itu wali ayyatazawwaja kana yen ngawin itu wali haka itu yatimah bi adna kalawan anu leuwih saeutik min sunnati nisaiha tina adat atawa tina kabiasaan pirang-pirang awewena itu yatimah maksudna keluarga keluarga yatimah baheulana sok sabaraha di mas kawinanana gitu. Eta leuwih kurang di mas kawinanana teh. Panuhu tuluy dilarang itu aulia anikahina tina ngawin ka itu yatama. Illa ayyuk situ kajaba lamun bisa adil itu aulia lahuna ka itu yatama fi ikmali sidaki dina nyampurnakeun mahar. Sumastafti tuluy nyuprih fatwa sanasu jalma-jalma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'du dina sabada ayat wa in khiftum alla tuksitu. Pangsala terus ngalungsurkeun salo Gusti Allah kana ayat wa yastaftunaka fin nisa. Wa yastaftunaka jeung nyuprih fatwa itu nas ka anjeun fin nisa di masalah awewe. Patakaro tuluy nyaritakeun Nabi al hadis kana hadis. Babun idza gosoba di mana-mana ngagasab jalma jariyatan ka hiji amat. Paza amat tuluy nyangka jalma anasanyana itu jariyah matat eta maut itu jariyah. Pakudia tuluy dibayar itu jariyah bikin matil jariyati kalawan hargana amat almayitati anu maut. Beda merenya amat maut jeung amat hirup. Suma wajada tuluy manggihan haka itu jariyah sa sahibu ha anu ngabogaanana itu jariyah. Pahia mangka itu jariyah eta lahu milikna itu sahib. Wayaridu jeung ngabalikeun jalma alqimata kana hargana. Wala takunu jeung henteu bukti naon alqimatu hargana samanan eta jadi pameuli. Mang Jajang umpamana boga amat geulis teh amatna teh dipikaresep ku Mang Ramdan nepikeun ka ku Mang Ramdan teh dicolong gitu digasab teh diculik api-api we nyebarkeun gosip si anu paeh cenah amatna Mang Jajang teh nu geulis teh paeh cenah tuluy dibayar ku Mang Ramdan teh naonana amat saharga amat paeh lain saharga amat hirup beda merenya antara amat hirup jeung amat paeh
dibayar ku Mang Ramdan teh biadna gitu ku anu leuwih saeutik hargana leuwih saeutik tina kabiasaan mahar misil eta si Ahmad kan untungnya angke di mana-mana eta si Ahmad kapanggih ku saha ku Mang Jajang maka Mang Jajang wajib ngabalikeun hargana geus dibayar ku saha ku Mang Ramdan tuluy Ahmad dicokot deui ku saha ku Mang Jajang dan milik Mang Jajang keneh eta qala wa qala sabadun nas al jariyatu ari jariyah lil gosip eta tetepikeun anu ngagasab li ahlihi karena nyokotna itu sohib al qimata kana harga cek badun nas mah cenah jadi milik si gosip jadi milik Mang Ramdan eta mah geuning kitu kapan geus dicokot naonana pameulina ku Mang Jajang donganna dicokot pamana wa fi hadza jeung eta tetep dina itu kaul ba'dun ihtialun ari aya ngarekadaya liman pikeun jalma istaha anu mikahayang itu man jariyata rajulin ka amatna hiji lalaki la yabiu anu teu ngajual itu si rajul haka itu amat mau dijual resep urang ogenan cek saha teh cek si sahibna teh mau dijual ieu mah digasab we pagosoba tuluy ngagasab itu man haka itu jariyah watala jeung gawe alesan itu si man bianaha sanyana itu jariyah mata eta maut itu jariyah jariyah teh pae ditulung umpamana jasadna ka mana pulauk nya disumputkeun hatta yahuda sehingga yen nyokot saharobuha anu ngabogaanana itu jariyah kimataha kana hargana itu jariyah tanu kitu ikhtial ngaranna ngarekadaya narekahan payato yabu mangka halal lil gosip pikeun jalma anu ngagasab saha jariyatu goirihi amat salianti itu si gosip bener qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam amwalukum ari pirang-pirang harta ranjeun kabeh alaikum ka ranjeun kabeh haramun eta haram walikulli qadirin jeung eta tetep pikeun saban-saban jalma nu cidra liwaun ari boga bendera yaumul kiamati dina poe kiamat hadasana sa Abu Nuaim hadasana sa Sufyan an Abdullah bin Dinar an Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma ni Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawuh Kangjeng Nabi likulli qadirin eta tetepikeun saban-saban anu khianat atawa anu cidra liwaun ari boga bandera yaumul kiamati dina poe kiamah yurapu anu dikanyahokeun itu si qadir bihi ku itu liwa boga bandera jalma tukang cidra aya banderaan jadi kaciri ku batur teh babun hadasana sa Muhammad bin Kasir an Sufyan an Hisham an Urwah an Zainab binti Ummi Salamah an Ummi Salamah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Kangjeng Nabi innama ana basarun innama ana pastina ari kami eta basarun jelema wa innakum jeung sanyana aranjeun kabeh eta tahtasimuna papaduan papaseaan aranjeun kabeh wala alla dukum jeung boa-boa saware aranjeun kabeh ayyakuna eta yen bukti itu ba'don alhana eta leuwih pinter bihujjatihi kalawan hujahna itu ba'don mimbadin tinimbang sawarehna deui wa aqdiya jeung ngahukuman kami lahu ka itu ba'don ala nahwi ma netepan kana umpama perkara asma'u anu nguping kami kana emma paman maka sajal mana qada itu anu ngahukuman kami lahu ka itu man min haqqi ahihi tina hak dulurna itu man sayan kana hiji perkara fala yahuzu mangka ulah nyokot itu siman fa inama aqtau mangka pastina neuk kami lahu ka itu siman kitatan kana sateuk minan nari tina neraka babu fin nikahi wallahu a'lam bissawab bin fa'na bima alamtana rabbi alimna